Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatas syita'i was-shayf falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Hadirin kaum muslimin, urang tutup main baik. Ieu alam dunya teh ngahaja ku Allah dijieun. Lain heureuy nieuna tapi ngahaja. Rek dipihapkeun dititipkeun ka manusia. Sina diwangun ku manusia, sina diatur ku manusia, sina ditaruang rezekina ku manusia. Diwangunna ya alam dunya ku manusia teh parantos ribuan tahun. Diwiwit Adam alaihissalam dugi ka dinten ieu insyaallah dugi ka kiamat anu bakal datang. Moal eureun ieu jagat rek diwangun. Ngan kedah ganteng catatan dina mana wireh ditingali tina kacamata sense of belonging. Ternyata segala rupa persoalan hidup di alam dunia dikawitan digarap ku urang dugi ka kiwari teu aya nu anggeus. Keur iman anu Islam tur kagungan ilmu teu heran sabab alam dunia lain pikeun nganggeuskeun persoalan. Tapi alam dunia mah pikeun migawe persoalan. Kusabab itu segala soal hidup di alam dunia lain Allah teu bisa nganggeuskeun da aturanna mah anggeus, tapi manusia migawena tara anggeus. Eta teh ciri khas dunia. Kumargi sakitu keadilan jeung keagungan Allah teh teu rata katingali ku sadayana, terutama nu awam mah teu nempo kana keadilan Allah. Pikeun ngabuktikeun keagungan Allah ngarah karaos tur katinggal ku sadayana, Allah ngadamel alam nu tungtungna disebut akhirat. Ditingali tina kacamata ieu akhirat teh ngandung dua fungsi. Fungsi pertama keur nganggeuskeun persoalan alam dunia nu teu anggeus teh. Nu kadua keur nembongkeun keagungan jeung keadilan Allah. Ngarah keadilan Allah lain wungkul karasa tapi katempo ku sadarea engke di akhirat. Kusabab sakitu lamun persoalan alam dunia anggeus atuh naon artina akhirat. Tangtos para hadirin ngagibeg disebutkeun persoalan alam dunia teu anggeus. Malah saliwat mah sidang ngaleungitkeun kana jasa manusia sanes. Urang buktoskeun ku sini kuring teu anggeus. Cek hukum setiap nu boga hutang wajib bayar. Anu berpi utang nu nganyukeun hak nagih. Pertarosanana nageus mayar jelema nu boga hutang parantos. Pertanyaan nu kadua, naha satiap nu boga hutang mayar henteu? Teu anggeus kedengaranna. Da loba nu hutangna miliaran teu kungsi mayar, persoalanana rupa-rupa. Nah kulantaran nakal manehna ketika ngaleungit atawa kaburu paeh. Pandina hukum positif mah geus paeh teu hak dituntut sanes. Aya Pak Ketua Pengadilan. Engke teh di akhirat bakal nuntut ka Allah nu mayar hutang teh nun Gusti kapan Gusti teh adil. Nah abet nyeri wawarehan. Abdi mah boga hutang juta hiji juta dua tapi ka iman lebih dipake mayar hutang. Ari batur sakitu hutangna miliaran teu kungsi ditagih jeung teu kungsi mayar. Pasti nuntutna. Cek Allah nu mata kami nyieun pengadilan tertinggi di akhirat nu disebut panto hisab jeung panto mizan, ulah leutik ati kabeh ge dianggeuskeun. Dipanggil we teh jelema nu teu mayar hutang. Pek pising sia di dieu cek Allah di alam dunia maneh boga pagawean nu teu anggeus. Ayeuna buru-buru anggeuskeun di dieu. Geura bayar hutang maneh. Mun teh mah jalmi ngajawab nun Gusti kunaon mayarna da di akhirat mah teu gaduh artos.
Cek Allah akhirat lain tempat ngitung duit, tapi akhirat tempat ngitung akibat duit. Pan hukum teker nampung akibat. Semua ndak aya asup akibat duit ge, namanya dihitung ku Allah. Maneh ladang duit tina meunang ngayuk nu teu dibayar teh bisa salat. Ieu ganjaranana. Awas isim kuring lain ngaji fikih, da fikih mah tara nyaritakeun ganjaran, nyaritakeun sah jeung teu sah. Maneh ladang duit tina meunang ngayuk nu teu dibayar teh bisa zakat, bisa menyantuni fakir miskin, tah ieu ganjaranana. Maneh ladang duit nu meunang ngayuk teu dibayar teh bisa ka Mekah, tah ieu ganjaranana. Numpuk we ganjaran. Seuri ka jelema teh. Cek Allah wayahna ulah dipibanda ku maneh lantaran maneh boga gawe di alam dunya nu teu anggeus hutang can dibayar. Amal soleh maneh bayarkeun ka jelema nu teu kungsi dibayar hutangna. Disebut muflis, boga dividen tapi teu bisa dipibanda sabab kredit jeung debet gede keneh kredit. Da teu gaduh amal soleh abdi mah di alam dunya Gusti. Hirup pinuh ku salah malah mata utang teu dibayar ge salah ngungkul berat abdi ngabantu dosa. Lamun teu boga amal soleh dosa nu aya dina pundak maneh kurang loba ku kami ditambahkeun tina dosana jelema nu teu dibayar hutang ku maneh. Blok nang kolok dosa ti ditu ti dieu. Eta si horeng mata ku agama ditah bayar hutang teh bisi loba teh nanggeuskeun di akhirat. Hiji tah. Dua, cek hukum saha nu salah wajib dihukum, penjara bagianana. Pertanyaanana nah parantos dihukum nu salah geus. Pertanyaan nu kadua nah unggal nu salah dihukum henteu. Da loba nu salahna gede teu kahukum. Persoalanana aya kalana teu kapanggih kasalahanana atawa manehanana ngacrang ka luar negeri nu ekstradisi hukum sareng urang. Seueur nu salah gede teu kahukum. Teu anggeus teh. Tanu dihukum teh jaga bakal nuntut di payeunan Allah. Kapan Gusti adil na hambat nyari wawarehan abdi mamaling hayam teu dikamulan malen ari batur jahatna gede teu kahukum jeung Allah ulah leutik ati nu matak aya pengadilan kami ge dipanggil eta jelema nu salah teu kahukum teh maneh di alam dunya boga persoalan jeung boga gawe nu teu anggeus samistina maneh dihukum di alam dunya tapi teu kahukum lantaran maneh licik. Ayeuna anggeuskeun eta pagawean dah kami ingin penjara teh lain di dunia unggul di akhirat ingin pek dina cicing dina penjara kami pilih dek well dek jahanam dek sakor katara anggeus dihukum. Tilu, setiap budak nu lahir ke alam dunia dipikanya dipika cinta ku indung bapana, dibuai dibelai dikasihi disayangi diciuman taya usum bakating punya. Pertanyaanna nah sakabeh budak dibuai dibelai dikasih disayangi diciumi ku orang tuana henteu. Da seueur murang kali nu teu kungsi meunang kanya indung bapana malah teu saeutik jelema nu teu kungsi wau dirarai ibu ramana borosot leos balik deui kana asalna teu anggeus katengna. Persoalan leutik tapi ku Allah dihitung semuanya. Eta jelema nuntut ka Allah dina poe kiamat. Abdi cucu incu Adam batur incu Adam nah ari batur dipikanya ku indung bapana. Abdi mah boro-boro dipikanya Gusti teh nyaho dirupa-rupana can lumana indung abdi ulah leutik ati ku kami bakal dianggeuskeun gawe maneh nu can anggeus roh diampokkeun di akhirat indungna jeung bapana mun sarua alusna tuh longok indung maneh aya di surga kami kakara tepung mun sarua goreng patutna buru-buru tepungan teu indung maneh keur tekerbekan dina neraka kami baturan ku maneh roh ampok kakara anggeus. Terakhir sanes tekliren terakhir teh. Lumrah di Indonesia nu nikah teh di mana jejaka ka gadis. Bujang ka parawan. Parantos kawin gadis ka jejaka parantos. Na unggal lalaki kawin ka gadis henteu. Da teh saeutik lalaki nu teu mimiti hirup dugi ka maot teu kungsi nyaho renghap ranjugna gadis. Teu kungsi nyaho. Malah teh saeutik jelema nu can ngajaran sare jeung awewe, pantes sakedik jelema paeh bujang-bujang. Engke teh nuntut di akhirat. Abdi jelema batur jelema, abdi lalaki batur lalaki, ari batur boga pamajikan malah ka gadis. Ari abdi teh kungsi ngajaran sare jeung awewe, mana Gusti keadilan Gusti? Cek Allah ulah leutik ati da kami teh
Gadis jeung parawan teh lain di dunia unggul, di akhirat ge nyentuh gadis kami gereyak menangin kami di akhirat teh geura oyag-oyag kumaha di dieu. Karena geus anu mawi para kiai jeung santri tuleh ngaelingan geuwat anggeuskeun segala persoalan nu bisa dianggeuskeun mah di alam dunia. Sakurang-kurangna si hampura di antara umat Nabi Muhammad di atuh paling henteu sasalat sakali. Di Jakarta mah hampir ngebudaya teh. Beres salat terus wiridan nangtung bersama persis seperti lebaran ngasongkeun leungeun. Nembongkeun kasucian hate bari maca sholawat. Nama tak naon mun di Purwakarta dibudayakeun seperti kitu. Upeureun si anjangan hese nyuguhanana. Atuh di masjid-masjid sasalaman. Terutama kaum ibu ka bapak ulah dirapelkeun dosa teh. Tiap waktu 5 waktu dina sapoe sapeuting dituntut jeung caroge mah. Ulah teu jadi musuh dina poe kiamat. Beres salat lohor kedepruk sungkem dina pangpenan caroge. Benteskeun ku isi hate dijabarkeun ku ungkapan bapana hampura kami di lohor tepi ka asar pinu ku dosa nu karasa jeung nu teu rumasa mun anjeun teu ngahampura meureun kami teh kekerbekan dina neraka Allah jaga dina poe kiamat. Ulah rugi 2 kali bapana di alam dunia teh beungharnya an henteu pangkat gedenya an henteu ci atuh akhirat mah urang teh sing meunang. Sasaurang kitu sing kadangu ku putrana. Bapak tong segan-segan rampak mastaka garwana kami nu kudu dihampura ku maneh. Kami teh ukur bisa ngimahan jeung makian jeung maraban leuwih ti kitu mah da kami lain ahli agama. Omat ilungna ulah nuntut ka kami di payeunan Allah. Lantaran kami ketika ieu waktu can bisa mapatahan ruku-ruku acan ka maneh. Naon susahna kitu? Bisi silih tuntut. Hadirin kaum muslimin, buktos ayeuna mah yen di alam dunya teh seueur pada melan manusia nu teu anggeus teh eta sadaya bakal dianggeuskeun jaga dina poe kiamat. Ari pada melanana sabenerna mah teu pati seueur mun ngareret kana Al-Qur'an nu dibaca kuring kuring tadi nyalinung jeung ngagantung kana eta keterangan ngan tilurung gunung pagawean manusia di alam dunya teh. Nu kahiji falyabudu rabb hadzal bait. Nu kahiji kan siga keur ka urang kure teh aya teh di ditu mah. Padahal keur kasadayana. Pagawean nu kadua af'amahum min ju'. Sabab manusia jadi wakil Allah di alam dunia, khalifah fil ardi. Mun Allah tukang ngawurkeun rezeki ayeuna manusia wakilna, manusia kaentupan ku tugas eta. Anu katilu wa amanahum min khauf. Tilu runggunuk pagawean jelema. Urang cobian sundakeun. Giringkeun diri anjeun, garwa putra jeung putu, baraya jeung tatangga ka warga bangsa. Ulah aya nu kaliwat mas tatong giringkeun nu kahiji sina nyahoon ka Allah. Ari geus nyaho sina wawuh ka Allah. Ari geus wawuh sina ngadengekeun kana seruan Allah. Ari geus ngadengekeun sina nurut kana panikahna jeung sina ngajauhan kana panyarekna ibadah ngaranna. Ibadah ka saha? Ka Allah. Allah nu mana teh Rabb hadzal bait. Allah nu jadi pangeran Ka'bah. Allah nu mibanda Ka'bah. Allah dunungan urang jeung dunungan Ka'bah. Rabb hadzal bait. Allah nu maparin rezeki beurang jeung peuting. Eta nu kahiji. Ananging para wargi hadirin kaum muslimin dug lupet nyawa ilmu dek ibadah ka Allah boro-boro ngajak batur dirina sorangan ge. Insyaallah hese belek teh mun seug beuteung jelema kosong tina eusi. Jelema lapar teh diajak ibadah. Boro-boro lapar lantaran miskin jeung fakir. Lapar dihaja we bulan puasa pan para bapak salat lohor mah jeung asar tara make sunat bulan puasa. Dalung se. Cacak lapar dihaja. Komo mun seug lapar dibarengan ku desakan kafakiran jeung kamiskinan. Anu meuy pantes Nabi teu bisa amanat waspada. Kafakiran teh geus aya dina lamping jeung jungkang kakufuran. Paling henteu kufur lisan mah geus kudu. Nu fakir mah. Aku kudu beunghar mun Ghazali malah sok sering pan mubalik kalepasan ngomong bahwa umat Islam wajib beunghar. Ah kitu-kitu lain. Da beunghar ge teu dititah. Salerasna mah fakir teu dijurungkeun beunghar teu dititah, tapi ku Allah duanana dipasrahkeun cek Allah mungkin enteuk ka diri anjeun. Lamun enteuk waspada di mana keuna anjeun ka anjangan ku fakir, waspada ka fakiran geus aya dina jungkang kakufuran.
lamun anjeun ditakdirkeun beunghar tek tarima waspada eta oge fitnah menta tanggung jawab anjeun teu saeutik ilmu beunghar ti jongklok ka neraka Allah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah, duana lagi ujian ti Allah. Kumaha pangajari lamun kitu wayahna tugas nu kadua dangukeun kerebakna beuteung batur nu dahar sore teh isuk terutama dina saat-saat anu kritis. Allazi at'amahum min ju'. Eta tugas nu kadua. Sok sanaos manusia banting tulang rek ngadengikeun kerebakna beuteung batur rek menyantuni fakir jeung miskin moal tiasa boro-boro merhatikeun batur awakna sorangan ge moal kaurus mun di alam dunya hirupna diketupan ku kakeung jeung kasieun. Sagala sieun rek dagang sieun rek ngaji keung rek tani sieun rek sare sieun rek tabligh ayat Quran teh tepi ka dipilihan awas-awas ayatnya eta mah tong dibaca bisi nu beunghar kasinggung engke moal nyuguhan sieun awas-awas ayatnya eta mah tong diaos bisi penguasa engke kasinggung engke nangkep nah bet kitu nu akhirna malah lain nuduhkeun bener ka rakyat jeung ka penguasa naon nu aya singil ka ditu singgung ka dieu eta mah ngaleuwihan ti ayat malah dalam lempeng ureikeun ayat mah saha jelema nu pika singgungan da kitu ti Allahna kasieun dongkap mah moal jalan segala karaos ku urang zaman ayeuna kan sumun saemut pribados tahun 50 kaditu masa bada perang bumi teh di kota jeung di desa hampir sami. Janela teh laletik sajengkal segala antara buatan Cianjur malah kamar pengantin mah bageula mah tara di janelaan-janelaan acan pan ngahaja ngarah betaheun nyayang didinya dina abad modern ayeuna mah teu kota teh desa pan janela teh 2 meteran ka tengah gunung ge pan kacariben ke tepi ka diherean ku salemur manusia dek nganteur kana fikrahna nya ka fikrah manusia teh nu awalna pan sok hayang nembong-nembong ka beungaran ka batu geblag kaca di gedean televisi nu teu pantas dikatepaskeun ge digotong ngarah ebreh ti luar gunung ngaliwat boga rokok 2 bungkus tambahan ku cangkang ngarah numpuk telu nembok batur uruy teh mani atos sigana teh tuh kabitaeun antep sia sina kabitaeun eta niat tunggu teh mun hirup di entupan ku pasieun mah mal jalan tungtungna pan kaca nu ngeblak teh dijulang jalin deui ikut tralis ongkoh digedean ongkoh dilesikan kumaha itu naon sababna hirupna digegepan ku kakeung wa amanahum min khauf bebaskeun manusia dari rasa takut tapi lain sembrono teu sieun dewek mah lain kitu sini gertengah we wajar kahartos wengennya ku para bapak hadirin kaum muslimin dina migawe tilu pagawean nu tadi ku simkuring disebut teh gubrak we Allah ngalungsurkeun manusia pinili bari langsung diberi jabatan harita keneh kontan diberi tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari tugasna kaya kajaba iwalti dititah ngokojoan jeung nyontoan pagawean nu tadi teh ka umatna contohan ku anjeun Muhammad umat anjeun dina raraga ngabdi ngabakti ka Maha Suci anjeun contohna temongkeun agungna Islam ku anjeun Muhammad ka jelema nu canyahoan kagungan Islam cara nemongkeunana syahidan tadi diaos ayat Quran ku qori ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan anjeun teh saksi ari tugas saksi ngabuktikeun jeung nembongkeun perkara nu nyumput hakim teh capek dek nyalakeun geus mutuskeun hiji perkara teh lamun teu dibantu ku bukti di antara pembuktian saksi ta tugas saksi teh nembongkeun perkara-perkara anu tersembunyi Al-Qur'an teh agung jeung mulia teu katempuan ku jelema bodoh mah tembongkeun ku anjeun sing jadi saksina mun Qur'an agung memeh diomongkeun agung ka batur anjeun heula tembongkeun agungna mun Qur'an kita menyantuni fakir miskin memeh anjeun ngagorowok pidato piheulaan heula ku anjeun sing nyaah ka fakir miskin mun Qur'an nyaah nitah nyaah ka awewe anjeun heula sing nyaah ka awewe mun Qur'an nitah adil anjeun heula piheula sing adil syahidan cek santri mah syahidan teh kurang leuwih lisanul hal pidatona lain ku omongan tapi ku tingkah laku ku brage ku nabi lungsur kalam dunya ari migawena anu ti lulung gunung teh tiasa diselongogkeun teh
buat diselemegeun ya'budu rabb hadzal bait ngagiringkeun jelema sina ibadah burang peuting di burang singkil kurikil dek ngabagikeun beas ka fakir miskin tengah peuting ganti ku baju hansip bawa bedog dek jaga keamanan paeng ngadadak kitu mah tuh sok maksakeun maneh ajeuna mah make jadi hansip segala macam kumaha tuh dibagi-bagi waktu dibagi dua ya'budu rabb hadzal bait eta mah garapeun ulama da moal aya nu nyaho kana ilmu agama iwati ulama nu waktuna wungkul keur memperdalam ilmu agama eta mah garapeun ulama ngan sagetol-getol ulama ngajak jelema sina kumaula ka Allah moal jalan mun teu dipayungan ku umaro jadi ulama ngagiringkeun jelema sina ngabdi ngabakti ka maha suci umaro nu mayunganana amahum min ju'in wa amanahum min khauf eta mah garapeun umaro ngaratakeun pendapatan jeung nartibkeun keamanan ku umaro kamah ngan sapinter-pinter jelema nu leumpang tengah peuting ti tajog mah geus kudu kumaha tuh ulama kudu ngadamaran umaro supaya leumpangna teu ditajong kana jalan pinaraka kakara nu kitu disebat ulama ngahiji jeung umaro lamun teu kitu sinfan ucutan cek Rasul seperti sato jeung gunungna macan jeung tatangkalanana duanana silih lindungan sabab ngabogaan kepentingan ngamankeun gunung dibabad we tangkal kaina ku jelema pan macan jadi nongerah tukang morok babari maehanana dipaehan macana atuh pan jelema eueuh halangan asup ka gunung teh sieun dihakan macan bakal dibabad gunungna akhirna pan banjir ka sararea malapetaka sekali lagi ya'budu rabb hadzal bait tugas ulama umaro nu mayunganana amahum min ju'in wa amanahum min khauf eta mah tugas umaro ngan ulama nu ngadamaranana para wargi hadirin kaum muslimin ku Kangjeng Nabi eta tilu tugas teh dilaksanakeun dina lebet 23 tahun rengsek beres sukses berhasil nyebatkeun berhasil ge mejeuna ari cek urang mah umatna ieu mah cek jalmi nu can disunatan urang Eropa tapi kawani ngaku di antara 124.000 nabi utusan Allah nu paling berhasil ngalaksanakeun tugas Allah iwalti nabi nu terakhir Muhammad was the most successful of all prophet cek manehanana mejeuna ari cek urang nu janten persoalan da urang geus nyaho Nabi Muhammad teh berhasil nu janten persoalan naon sababna jeung kumaha carana Kangjeng Nabi bisa berhasil ngalaksanakeun tugas ti Allah urang rek guru eta diaji kumaha carana walaranana gampil bisa sabab tindak tanduk Nabi Muhammad jeung sagala gerak langkahna salalamina toleh diasuh jeung diangon ku pitulung Allah nah Allah make nulungan ka Kangjeng Nabi atuh dah hidup Nabi tulungan dan salajana suci bersih jeung soleh ari ka urang Allah teh nulungan teu sami nulungan ka urang ngan urang mah kawasna teu pati pantes disebut jelema nu pantes ditulungan da gede leutik teu oleh teu percaya ka Allah. Nu kadua pangna Kangjeng Nabi berhasil teh sepanjang paningali hukum ilmu ucap jeung lampah Kangjeng Nabi tindak jeung tandukna salalamina teu oleh didadasaran ku kadeudeuh jeung ku kanyaan rahmat ngaranna kadeudeuh jeung kanyaana universal tanpa batas boro-boro ka jelema nu sarua sahadatna ka musuh Nabi teu oleh nyaah bentuk kanyaana mah rupa-rupa da bapak ge kanyaah ka anak pan sok dijabarkeun dina sababaraha perbuatan poe ieu nyaah mere es bonbon isuk nyaah pan bebekan awi didagorkeun kana sukuna nyaah namanya motivasina mangan bentuk beda urang buktosan kucing kuring nyaahna Rasul tindakan Rasul sakali mangsa Kangjeng Nabi tabrek dakwah ka Taif nu diawali ku surat urang Taif nyambut kana kedatangan Rasul berangkat di Makkah ka Taif 85 km ayeuna mah setengah jam ge dugi zaman Rasul mah sapoe saputing teh can dugi sabab leumpang bebelesekan dina keusik semetuur bari panas siga meunang nyangrai sedengkeun Taif dataran tinggi nu eueuh tatangkalan duwi ka Taif lain disambut hangat malah awewe lalaki kolot budak turun ka jalan marawa pakarang rek margasa Rasulullah pada uninga kaum muslimin Rasul dugi kaluka di baledogan
Manusiawi Rasul berusaha menyelamatkan diri menuruti Taif. Dina saat Rasulullah menuju kritis, kontan dirinya datang nu nawarkeun jasa ngaharewas ka anjeunna. Muhammad, anjeun keur susah ulah leutik ati ku kami dipanglawankeun. Babari ngalelepkeun urang Taif 2 kali batukeun nagarana telelep. Keun ku kami nu ngalelepkeunana, tapi kami teh teu bisa bertindak itu wae lamun Allah teu ngidinan. Tah ayeuna mah pek anjeun ngadoa ka Allah supaya Allah izin kami nu nyiksana. Mun urang dina saat genting aya nawarkeun jasa, kawasna garong ge dipake milantu. Kumaha Rasulullah datang tawaran jasa, nyakelakeun si soca bari ngajerit ka Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Nun Gusti bodo gelo burung palung ge eta teh bangsa abdi, kaum abdi. Abdi teh hayang nyalametkeun jelema eta. Abdi teh hayang ngabereskeun jelema eta, ari jelemana kudu ruksak nasa nu diomeanana. Ka abdi siga hianat lain hapena teh Gusti fa innahum la ya'lamun. Kumaha ari jelema bodoh? Ngewa gelut nu bodoh. Catet atuh sadayana. Urang teh dicontohan ku Rasul kudu pasiajeun nu bodoh teh. Nu bodoh mah tuduhkeuneun. Udil afwa sing jembar pangampura kan bodoh mah. Cenah eta culangu wa'mur bil ma'ruf, teu nyangueun, tuduhkeun kana bener. Nu mah hese wa'rid anil jahilin, tong deukeut teh jeung nu bodoh sakumaha. Era kanu ngarewas era ya. Tade ulah resep gelut jeung nu bodoh. Imah aduh masyaallah kamari teu pados kasih subang. Aya kolot keur gelut jeung meri. Diajar main po di Cimande ibu budak dipraktekeun gelut jeung meri ka bida-bina. Dume meri ngaruksak pabinihan, hut hek ngecak meri di sawah. Cede mah kunaon bet gelut jeung meri, tumanden kurang ajar meri ngaruksak pabinihan. Cede nya meri make kurang ajar sagalana di mana sakolana bareto. Ieu Nabi jerut turun parentah pindah Muhammad ka Madinah, hijrah ngaranna. Di perjalanan Kanjeng Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar pada uningan sadayana keur ngingkleut dina onta diberi ti tukang. Ku jelema sasangleng tumpak kuda. Atuh 10 lengkah onta 2 gajelengan kuda Pak. Abu Bakar kalawan kacintaan anu membara terhadap Nabi, geuwat ngahalangan pungkur Nabi sieun tumbak kana punggung Nabi. Bari unjukkan ka Rasulullah, ya Rasulullah, aya musuh di pengker. Rasul reret ka katuhu reret ka kenca geus teu aya bahan pinyalindungkeun. Iwal timasrakeun diri ka Allah. La takhaf wa la tahzan Abu Bakar, innallaha ma'ana. Urang colongan-colongan kieu teh lain hayang urang lain keung cicing di Mekah kitu dititah ku Allah. Ulah leutik ati ari dititah ku Allah da moal dilepaskeun moal diculkajeunkeun pasti ditulungan. Cicing sing tenang Abu Bakar. Surakoh geus deket ka Kanjeng Nabi bari ngongkangkeun senjatana. Ku Nabi direret pan ngajungkel jeung kudana bebarengan. Sumun atuh naon hese ngatur pangeran maehan Surakoh nya. Nyieun bisaeun komo maehan. Urang ge teu bisa nyieun imah ngaduruk mapan babari. Mun urang ningali musuh geus ngajengkang siga kitu dilulup penginten. Malah ku pribados moal yang irungna ge dikihan bae. Ku Nabi digugahkeun jeung kudana dikeprukan, ditaros. Dek mana Surakoh anjeun terus terang da jelema bodoh. Dek maehan anjeun ngan tebek keburu labuh. Nah, make maehan kami cek Rasul. Ari kuring mah tegeuleut ka anjeun teh Muhammad ngan butuh kuburuhna we. Dumeh urang Quraisy nitah kami saha nu meunangkeun sirah Muhammad ku kami digantian 100 ekor onta kitu pokna. Kami mah butuh kuburuhna nya hapekeun beuteung. Da teu nyewa tegeuleut ka anjeun teh. Ngangros Rasul ningali jawaban jelema bodoh nu terus terang. Kesalaman bari ngadoa ilal liqa ma'as salamah, sampai berjumpa kembali dalam suasana yang damai Surakoh. Nyaah tah Rahmat. Nabi naik deui kana onta ngingkleut deui Surakoh mimiti nangtung deui, dol deui setana ingat kana 100 ekor onta. Pan diberi deui, geus diberi direret deui, labuh deui tepi ka 3 kali. Geus 3 kali Surakoh mikir. Kek Muhammad ari pangeran anjeun atuh jago-jago teuing tina naon dijieuna. Da kami teh mawa pangeran buatan Eropa. Malah mata lagi nu sabeula mah tina berlian tapi teu mampu ka pangeran anjeun. Dilema ke Rasulullah, setak seter. Teu dijawab jelema bodoh wajib nerima jawaban, bisi dila teuing bodohna. Ari dijawab da lain jawabeun sabab pertanyaanna salah. Cek ilmu pertanyaan nu salah ngondang jawaban nu kaliru.
Kaulang Rasul kontan pertolongan dirinya datang. Kul jawab gua anjeun Muhammad. Seperti jawaban anjeun nu pernah dijawabkeun ka Tufel. Pangeran kami mah lain menang urang kulon, lain menang urang wetan, lain tina inten, lain tina berlian. Allah ngaran. Urang mana Muhammad? Aya sabari kami hayang boga hiji mah. Ahad ngan hiji-hijina. Sugan aya turunanna kami hayang minantu turunan nu gagah Muhammad. Lam yalid walam yulad, teu anak kan teu incuan surakoh. Siga kumaha atuh kami hayang papangi, walam yakul lahu kufuwan ahad. Dek kumaha dibandingkeun ari ngan hiji-hijina. Kada peluk nyuuh kana lahunan Rasul, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teu pida tong Kangjeng Nabi. Ditemongkeun we keagungan Islam dina dirina syahidan. Geretek Surakoh lumpat ke Mekah deui, urang Mekah parantos ngebembreng nungguan Surakoh datang, marukan nyanak mastaka Rasul. Barang tepi Surakoh ngalungkeun senjatana bari pok ngomong, kami lain dek nyetorkeun mastaka Rasul, tapi sekali waktu dek nyokot sirah anjeun disetorkeun ka Rasul. Can bisa ngadalil Surakoh teh harita teh karek boga kulhu Allah we. Tapi geus nyeureun hidayah taufik kana hate. Dugi we ka Madinah Kangjeng Nabi, dicitak umat di masjid. Ku Nabi tanpa kecuali tapi kabakat tingku sistematik nyitakna bari make metode nu ti Allah teh syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biizni wa sirajan munira. Eta citakanana metodologina eta dicitak tapi ka biji acina aci hirup tapi ka biji warna teu loba dua. Naon nu kahiji asyiddaru alal kuffar, tidak ada kompromi dengan orang yang akan menjermuskan ke neraka. Nu kadua naon ruhamau bainahum, tanpa kecuali teu hideung teu koneng teu miskin teu kaya, keur kadulur nu sarua sahadat jeung tauhidna kabeh dibikadeuder dibikanyaan. Rasul mah Pak di masjid teh masyaallah di absen Pak. Mangga urang turutannya ku jamaah Purwakarta. Bisa ieu mah pekerjaan kecil tapi berat bobotna nilainya tinggi. Di absen Rasul mah jamaah teh. Ari ngabsenna deui aduh cukup mempertimbangkan faktor psikologis. Sanes ngabsen cara urang di sekolah di daftar si anu hadir si anu sanes kitu. Da di absen kitu mah biraku teu kasinggung. Tapi ngabsenna Rasulullah mah dibere contoh ka jamaah nu loba ku sahabat utama jeung anjeunana. Ditempatkeun anjeunana di masjid matuh calikna. Sahabat utama ti Abu Bakar ketika Ali matuh calikna. Tadi dia anjeun dieu ulah pipinahan, anjeun di dieu, anjeun di dieu. Pandugi ka ayeuna di Madinah geuning aya mihrab Abu Bakar, mihrab Utsman, mihrab Ali aya. Naon teh ngarah sahabat nu sejenna nurutan diukna tetap konstan istiqomah. Naon maksudna? Hiji mendisiplin diri supaya teu ajeung-ajeungan. Nu kadua ngarah gampang merhatikeunana. Kitu teh. Alitanana sikapna sapertos kitu teh diturutan teh ku para ajengan di urang. Malah aki-aki di kampung ge seueur nu nurutan. Gara mangga enjing ameng ka padesaan aya masjid ukuran 4x6. Pergi salat rakyat di dinya di perbajuru pada sok aya khusus pergi aki-akinya make sama kletik terus make kulit ti luhurna slecek geuning kulitna teh. Hanyir. Digedengeunana aya kampolong tina awi saruas pinuh ku kuntung dungkawung. Masing aki-akina teh tara aya budak cucungah wani salat di dinya ulah pergi aki teman. Kawas nama lain ngahargaan teuing ngan ahnya teu kuat ku hanyirna we. Malah kantos simkuring keur budak pun bapak kantos ditegor. Da cek batur mah kiai bejana pun bapak teh nyata malume anak kiai pan sok ada jenggleknya diuk di dieu pipinahan we kitu bade ngaji teh. Ditegor pun bapak ulah pipinahan ari diuk sing tetep. Cita supados kumaha Pak? Bisi aya malaikat turun dek ngirim rahmat ka maneh eueuh engke dibikeun ka batur. Cenah aya malaikat bodoh ting mun nya mah keur abdi udag-udag we ka mana-mana ge. Gumujeng pun bapak ge lain kitu maksudna kudu ngadidik diri maneh sing istiqomah. Kitu carana. Tah, tempatkeun ku Rasul, cong salat, beres salat terus wiridan mayun ka jamaah, bari ngadidik bibir jamaah supaya bisa ungkapan wiridan pan eueuh fakultas wiridan teu aya. Jadi wiridan mah terus we di kokojoan. Kakara geus kitu ngadua Rasul diaminan ku sararea geus ngadua.
kakara direret tika tuhut tepi ka kenca eta teh mun aya nu teu datang sahabat kudu direngangkeun sina kosong sina rompang pajajaran teh kakara Rasul nanya ka mana si anu kosong tah ka mana kosong tah si anu dijawab teh wajib ngajawab babaturanna nu mawi dek ka masjid teh silih sampeur ngarah nyaho kana persoalan babaturan ahli masjid gininya sekali mendayung 2-3 pulau terjangkau zaman di SD ya baheula di SR tahun 45 kaditu kitu di desa teh sakola teh nyampeur ka imah si anu ceuk indungna gering datang ditanya ku guru pan ieu nu ngajawab udur Pak maneh nyaho di mana disamper ku abdi keur ngap-ngapan pan ngajawab cobi di zaman modern ada putra bapak da teu wauheun jeung babaturanna wau teh di sakola we keluar di sakola putra nu gede naik mobil putra nu alit leumpang ger hujan di jalan da teu ngajak di Bandung mah duh ka di Purwakarta mah kawas nu mah leuwih di dieu ngajawab ka babaturanna teu tiasa ka masjid ya Rasulullah naon sababna udur kumaha ceuk Rasul hayu urang ngalayat nu udur jamaah urang dulur urang sahabat nangtung kabeh geus nangtung kakarapok saseuran dari Rasul saha jelema di antara urang nu boga duit leuwih ngalayat jelema nu gering ulah seperti ngalayat ka kuburan tepi ketemu naon-naon dina hal ieu Sayyidina Abu Bakar nu tukang karoroncodan aya ya Rasulullah ieu tepi ka bumina ceuk Rasul kami ngahaja neang anjeun gretek ngadoa sok duit kontan dorongan psikologis dugi kanu gering karita keleh hudang cager geus cager pan manehna nu ngaprak kaum ngalembur ngadawahkeun akhlak Nabi 7 desa asup Islam Nabi mah teu pidato si eta syahidan isuk salat deui pariksa deui kosong deui tanya deui ka mana si eta teu tiasa ka masjid ya Rasulullah naon sabab isin di jalanna nah kunaon make ada di jalan gaduh janji ka warung bade mayar hutang ngan kartosna teu datang akhirna jalir janji turat nemongkeun beungeut ka warung ngeluk Rasul deudeuk teuing eta jelema bakat tingku gede ka era tepi ka pegat hubungan jeung Allah ari era teh bibit tina kaimanan kandel jeung ipisna iman tergantung kana ipis jeung kandelna ka era yuk urang ngalayat jelema nu gede ka era kitu nangtung sahabat kabeh pok Rasul ngadawuh saha jelema nu boga duit leuwih hayu urang ringankeun kasusahna bro duit sumping Rasul pan ceurik nu boga iman isin teuing ya Rasulullah wiwirang jisim abdi katingali ku salira abdi jalir janji hoyong teh gamparan teh ulah uninga ari ayeuna bet uninga ti saha anu masihan wartos kumaha ceuk Rasul lain maneh nu kudu era tapi kami nu kudu isin di paeun Allah jamaah kami tepi ka pegat hubungan jeung Allah lantaran gede ka era nu jadi sabab jalir janji can puguh maneh nu salahna buat teuing batur nu salahna gorawok si eta kaungar lemur pidato 7 RT jadi Islam tah ruhama bainam ditemongkeun dina sikap syahidan isuk salat deui kosong deui tanya deui ka mana si itu teu tiasa ka masjid nu jadi sabab pasea jeung salakina nah kunaon make pasea parbut baju pan di Arab mah baju awewe jeung lalaki teh sami make long dress kabeh bajuna ngan hiji-hijina nu ka masjid salat teh ngan salakina we wungkul awewe na mah cicing di imah ceuk pamajikanana anjeun umat Rasul kami umat Rasul ulah untung wawarean bapana cek salakina teu ti mana pakaianana pan baju ngan hiji-hijina eueuh deui bajuna cek pamajikanna urang silih ganti we nama anjeun cicing di kamar kami nu ka masjid cek Rasul deudeuk teuing tepi ka kitu eta jelema parbut mudag karituan Allah hayu urang layan ku urang saha di antara jamaah nu boga baju leuwih ti hiji ka manuk-manuk di absen Pak sahabat letik umur 7 tahun tara tinggalin berjamaah di masjid unggal init ke masjid manuk yang selek dina tak-takna Rasul nyadiakeun dahareun di mana datang budak ieu dahareun keur maneh ieu keur manuk nu maneh manuk dibere jatah sakali mangsa budak teu dongkap Rasul nanya ka mana si ujang teu tiasa ka masjid naon sabab udur nu jadi lantaran manuk nu dipikeun nyaahna pae ceuk Rasul ka jamaah yuk urang ngalayan nu maot saha Gusti nu maot manuk modar di layar ku Rasul
sanes manukna tapi mika cinta ka jelema nu kaedanan ku manuk. Terutami ka kaum ibu persoalan anu gampil pisan urang sok keuntupan ku salah sangka kabaraya. Di mana aya babaturan teradek campur kana pengajian, teradek campur ka masjid ujug diponis we anti salat, anti berjamaah ulah kitu. Sarana keur ngadeukeutkeun babarayaan dina abad modern terutama di kota seueun kaum ibu teh PKK teh arisan teh lebet ka bumi batur sing lincah soca kaum ibu teh sing seperti bangsat soca teh. Reretan isi imah batur teh sanes dadana ngarah nempok kongkorongna sanes. Sanes teh ditempok kurabuna tapi reret dapurna bisi teu ngebul. Reret ku juru panon nah sok salat atau tara di imahna bakal aya tanda-tandana. Malah lamun waktu datang geuat lain pura-pura tapi sekaligus minta izin kana boga imah. Punten nu geulis mah teh wangsul mah bisi kasiangan dek ngiring salat di dieu. Naon maksudna? Sekali mendayung 2-3 pulau terjangkau. Nu kahiji rek konang barokah Allah supaya turun ka imah eta. Nu kadua rek ngabuktikeun ieu boga alat-alat salat atau henteu. Kakara nu boga imah pak tipek ngamparkeun sama mawa mu kena. Perhatikeun ku kaum ibu. Geuning teu boga sajadah-sajadah acan sama kleutike sajeungkal. Mu kena na ge sapotong bari geus butut ti luhurna pinuh ku cimuting hararideung. Kahandapna ge geus lain ku barang nu pantes dipake salat sarung bapana barudak nu bari soeh teh. Likum salat gajleng balik bejakeun ka babaturan nu boga pikiran geuning dulur urang teh sok salat tapi duduh eta teh di imahna teh mokeunana ge bari geus saroe kahanapna ge ku samping salakina bari geus butut paragi sujudna ge ukur samak sulam sajeungkal duduh teuing tara campur jeung urang teh teu baeung parabot yuk saha di antara anggota arisan nu boga duit 100 perak sewang urang kumpulkeun ingit ka pasar beulikeun kana tetron kaput harita keneh bungkus ku surat kabar tong dilirang da itu teh jelema tong dipidatokeun ka batur leos ibu nu dianggap kolot sumping kadinya pok ngomong sing hade nu geulis emak teh betah geuning salat di dieu teh ieu ti jamaah dipangdamelkeun mukeunna pek simpen di dieu neng paragi emak ka dieu keur salat emak jeung babaturan sadi dinten mah anggo we ku neng moal dijawab ku eta jelema tapi jawabanna iwal teh nyaklakeun cimata bari cimatana lain cimata murah tapi cimata nu bakal jadi saksi dina poe kiamat jadi butir-butir mutiara. Kalau ka kudu sarua we sedikit-sedikit sisra jeung rasul ai laku persis Abu Jahal da kumaha tuh. Gobrak teh sumping ka Madinah asup ka masjid jelema tumpah kuda diabawa asup ka masjid bu. Aduh, atuh katingali ku Sayyidina Umar bin Khattab pan mesat pedang. Rek disunatan mas pakana. Ditarek ku Nabi Umar ulah gampang berpihak. Tempok kiceupna. Kiceup mana teh? Kiceup Purwakarta, Karawang, Paleren. Sun Gusti ari mawa kuda teh ka jero mah heuh tempok heula. Lantap parah raketek kudana dicangcang di tihang raudhah. Salah pe urang di raudhah silih totogkeun pan. Iya dipakai nyangkar kuda. Cek Nabi keun antep tapi ke mana hayangnya? Orosot buka baju werki di masjid. Sahabat geus kekerot tapi Nabi bertahan cicing urang tempo tungtungna. Ana gorowok teh ngomong persis nu pidato. Nu mana ngaran Muhammad teh? Cek Rasul ieu kami. Aya naon nyap sing deukeut. Kami teh maca dina kitab anu heubeul yen bakal datang Nabi akhir zaman. Ciri-cirina geus ketempo tapi can papangi jeung jelemana didago-dago beja. Ari kamari menang beja Nabi akhir zaman teh geus datang. Urang Mekah cenah bejana ngaranna Muhammad ayeuna aya di Madinah. Kuring teh hayang papanggih nu mana Muhammad teh. Digupayan ku Kanjeng Nabi, tong tarik teuing ngomongna yak ka dieu sing deukeut. Ieu kami Muhammad teh. Rek kana rarai. Aduh. Rarai Rasul teh atuh. Kulitna ge hese milangna musyarrabun bil humrah. Beureum lain bodas lain. Dipilih ku Allah. Kadepruk nyuh kana lahunan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kumaha cek Rasul? Tuh Umar mun tadi ku anjeun disabet beheungna si ieu ka surgana mah tulus. Si horeng geningan goreng laku teh hayangeun Islam dusun sotek tanyahuan agama we Umar. Berhasil. Ari urang kumaha ayeuna? Masyaallah tabarakallah. Tapi sanajan lalakuan urang lelewode alhamdulillah. Daget kiwari ibu punten terutami di kota. Ribados istighfar teh sanes istighfar seperti sieun ku gelap ku kagetna ningali barudak sonona kana agama
Taroskeun cobi ka presiden di Bandung da teu seubeuh ku kuliah duha, teu seubeuh ku kuliah minggu, teu seubeuh ku kuliah tarawih, alet-aletan ti pelajar tepi ka mahasiswa, ti tamtama tepi ka perwira tinggi, alet-aletan teu eraeun diajar ngeja perwira tinggi. Sono kana agama. Urang tanya ka urang, cing kira-kira jasa urang lain? Sanes. Jasa mobalin lain. Jasa kiai ulah diaku teuing. Jasa indung bapana sanes. Naon atuh? Pitulung Allah eta mah. Allah dek mere hidayah jeung taufik ka jelema, tepi ka jelema mika cinta kana Islam, kawasna bae. Rabbul Alamin dek mihapekeun agama Islam ka maranehanana lantaran diurus ku urang ti bareto lain nanjeur kalaka ututan. Lain pertolongan Allah eta. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sanes jasa urang. Terus untuk kaum ibu nu dipongker disebutkeun lain jasa urang. Sok simkuring dek nanya ya ke kaum ibu nu dipongker waler kumanah dah hate mah teu ngabohong cing. Ibu lamun rumah tangga jeung bapak 20 tahun geus sabaraha kali ibu dipapatahan wudu ku salaki? Jawab dina hate. Sia. Geus sabaraha kali ibu dipapatahan ruku jeung sujud ku salaki? Encan. Jongklokeun ku ibu dina poe kiamat kana neraka Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Namun nyilakakeun kitu garwa, nyilakakeun Pak. Sahan teu capek ngurus garwa di alam dunya. Tinggal itu di pasar. Teu saeutik lalaki nu can ngajaran sare dina kasur salilana diluhurkeun kahujanan kaanginan. Ayeuna keur mesekan kalapa keur nyiksikan engkau tepi ka subuh melaan pamajikan. Da kitu kuduna. Awewe mah masih geus bongkok leumpalna pahili jeung doran pacu nu potong. Tetep istri kedah dihargaan ku saroge. Di alam dunia nyapekeun, di akhirat ngajongklokeun bujur salakina kana neraka Allah. Cek Allah maneh teu bager salat, nun Gusti abdi bodoh. Na teu nuduhkeun salaki maneh sami geblegna Gusti. Na teu nyicipkeun salaki maneh ka jelema ngarti ditah ngaji, nu mawi abdi mineng teh ngaji ge sok camerut Gusti, diseret jeung salakina kana neraka Allah. Encan putra. So, ibu geus sabaraha kali putra dititipkeun ka ustad jeung ka kiai, ka santri, ka baraya nu ngarti di gigireun bumi. Titip ipang lempengkeun sahadatna pang bereskeun ruku jeung sujudna. Pangapunten. Teu aya. Da simkuring ge petot-petot we mah gaduh pesantren. Tos saya 10 tahun ngadidik barudak, encan ngajaran aya aki-aki ti desa jeung ti kota. Nu ngajar dongkap ka pesantren, punten Pak Gojali, titip anak abdi ieu, abdi teh gaduh amanat ti Allah pun anak, urang bagi tugas abdi nu ngeusian beuteungna jeung mungkusan kulitna, kiai nu ngeusian hatena jeung minuhan eusi sirahna, pang lempengkeun sahadatna, pang lempengkeun ruku jeung sujudna. Can aya? Nu titip ka kiai zaman kiwari beda jeung aki-aki baheula samoe perang. Aki-aki baheula teh rata-rata buta huruf ngan untung teu buta hate. Datang ka kiai punten ajengan titip teu ngagaduhan abdi lahir batinna nyarakeun pun anak ulah mamawa ka abdi di akhiratna. Abdi mah tugasna ukur ngeusian beuteungna jeung mungkusan kulitna ajengan nu memeres agamana. Aki-aki baheula buta huruf ngan teu buta hate. Can aya ari simkuring keluar mah ti pesantren simkuring keur jadi guru rabang jelema teh hayang wauh jeung dosen mah titip Pagojali pun anak punteuna 5 titip we sing jadi genep we titip tara aya ka ustad nu titip tara malah mun ustad ngaliwat teh pantos ya tutupkeun panto tuh ustad ngaliwat heuk mamawamak wa dek minta sumbangan keur masjid. Kusabab gitu urang angken dina kesempatan nu mulia ieu alet-aletanna jelema dina dangu kiwari mika cinta kana agama Islam teh pitulung Allah semata-mata. Urang mah teu kungsi boga jasa. Kumargi sakitu wayahna atuh urang tambalan urang sing kagungan sikap teu loba ngan dua. Nu kahiji pasabbih bihamdi rabbik. Danget ieu pisan detik ieu pisan yuk urang sucikeun deui Allah. Ku ucapan jeung ku tingkah jeung ku laku. Maha sucikeun Allah ulah digrogoti kesucian Allah. Ku lahir jeung ku batin. Santeunteuna ku lamai-lamai atuh tasbih. Subhanallah, subhanallah. Dina sasalat 33 kali mah. Da batur mah bejana para sahabat mah jeung tabiin ya Rabbana dek dahar tasbih pas dahar tasbih. Keur leumpang pinuh ku tasbih dina hatena. Marukan enteng kitu ibu tasbih teh. Pernah Siti Fatimah minta bujang ka Kangjeng Nabi, Gusti capek abdi teh ngurus salaki jeung anak teh cik nungkeun bantuan bujang hiji mah. Cek Nabi pan ku kami geus dibere kamari. Iraha Gusti kapan maneh jadi papatahan tasbih ku kami?
Baca tasbih kekuatan anak leuwih ti bujang 20 guruntul pati mah. Malah Imam Ibnul Qayyim kungsi ngadongengkeun tina keutamaan Ibnu Taimiyah. Waktu usia 50 tahun Ibnu Taimiyah bisa ngeluncatan tembok 5 meter kalau hurna. Bari bisa ngadek musuh tina sirah sapat sekali neungeul tepi kana sampean. Ditanya ku prajuritna, kekuatan ti mana? Teh Imam, ti Allah. Naon nu dibacana? Ieu ti tasbih kan. Tasbih subhanallah. Urang mah maca tasbih teh wiridan magrib we da isa mah teu gali wiridan teh nya. Di mana geus pasabih bihamdi rabbik. Balikeun deui puji teh kagungan Allah. Nu Allah puji teh. Upami parantos sadar puji kagungan Allah atuh wayahna ulah tomak-tomak teuing ku pamuji teh. Malah jelema nu tomak ku pamuji teh geus dengdek dina musyrik leutik teh. Pan ditanya Sayyidina Ali, ari cirina jelema nu kaentepan ku musyrik leutik teh nu mana Amirul Mukminin? Jelema nu getol barang bere di mana dipuji sok bager, di mana teu kapuji sok koret. Ulah tomak-tomak teuing ku pamuji. Di mana parantos puji dibalikeun ka Allah bakal senang hirupna, dipuji nuhun teu dipuji sabodo dan Allah. Kumaha dituna tah eta mah bijil kusorangan jadi karakteristik wastagfirhu. Ngapuru tina lisanna bari didesek ku kasucian hatena minta pangampura ka Allah. Astagfirullahaladzim. Eta sikap urang bongan teu boga jasa. Ngan moal kerasa boro-boro minta hampura lahir batin ngecageun maksiatna bari terus menyesal tur ngucapkeun istighfar. Istighfar lagi moal daek mun teu rumasa kana dosana tawayahna. Urang itu nglengkang urang nu katukang. Aing teh umur geus 40 tahun cing bapana ieu teh bibir urang jeung huntu ti mimiti pageuh tepi kalengor loba mana dipake ngomongkeun ka gorengan batur jeung dipake ngomongkeun ka hadean batur. Tapakur nyalira. Ceuli abdi Gusti ieu teh ti mimiti bengras tepikeun ka rada rungah reunguh loba mana dipake ngadengekeun perkara nu hade jeung perkara nu goreng. Suku abdi loba mana ti mimiti jag-jag tepi ka leklok tuurna loba mana dipake leumpang ka masjid jeung leumpang ka bioskop. Panon abdi ti mimiti bengras tepi ka disambung ku kacamata loba mana dipake maca Quran jeung dipake noong nu keur mandi. Lamun geus dipikir seperti kitu kakara ngorejat hatena. Leungeun aing loba mana dipake narima jeung dipake mere, beuteung aing loba mana eusina teh barang haram jeung barang halal. Kakara astagfirullahaladzim. Hadirin kaum muslimin, ku pangemut uraian pribados teu kedah panjang-panjang cekap sajam. Engke urang teraskeun ku pertarosan. Resmina urang cekapkeun we sajam. Teu paos nu dibahasna teh surat Al-Quraish teh. Pagawean urang tilu rupa. Fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Dina ngalaksanakeunana bagi dua. Ya'budu rabb hadzal bait tugas ulama dibantuan ku umaro. Amahum min jeung wa amanahum min khauf tugas umaro dicaangan ku ulama. Eta metodologina cara nyampaikeunana jeung cara migawena urang nurutan Kangjeng Nabi syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnih wa sirajan munira. Saatna pisan urang sing jadi sirajan munir. Batur asup ka Imam Muslim teh mawa ceurik balik kudu diganti ku seuri, mawa beuteung lapar balikna sing mawa beuteung pinuh, susah balikna sing mawa kabungah, datang jelema nu dek nyerahkeun asup ka imah urang balikna sing jadi tambah cintana jeung pamajikanana, sing jadi sirajul munir. Urang sasarangan ngadua jeung simpuring sadayana mumpung dina haflah anu mulya. Urang sujud syukur, peupeurieun syukur ku perbuatan hese, urang ulamai-lamai sok syukuran jeung pribados. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.